Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu ngajawab salam didoakeun ibu-ibu balik ti dieu duitna loba. Loba duit amin meuni kencang si Bu Mas ya. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Wa qala Allahul muta'al fi kitabihil munazzal a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil Kang Haji ahlan wa sahlan. Damang Kang Haji. Puja kali puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Shalawat wasalam mugia dilimpah curahkeun ka junjunan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para tabi'in, atba'u tabi'in anu mudah-mudahan urang sadayana nu hadir dina ieu tempat sing kenging syafaatul uzma ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya Allah ya rabbal, amin ya Allah ya rabbal. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para asatidil kiram. Yang pertama Bapak Ustadz Ade Gunawan, pimpinan Majlis Al-Hidayah. Yang kedua pengersa Guru Sim Kuring yaitu Kiai Haji Salim Wahid. Anu salajengna Pak Ustadz Asep, Pak Ustadz Tabroni, Pak Ustadz Fahmi, sareng Pak Ustadz Hamzah, Pak Awang sareng Pak Aib Saifuddin. Anu mana Mamang Sim Kuring ge hadir anu tijaten. Urang doakeun para kesepuhan, para ustad, guru urang sadayana anu tetiasa disebatkeun satu persatuna. Mudah-mudahan urang doakeun ku Allah Subhanahu wa taala ieu guru-guru urang sing diparanjangkeun yuswana, amin. Sing disarehatkeun badana, amin. Sing diberkahkeun rezekina, amin. Mudah-mudahan perjuanganna sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ila a'lal wilayah, wabil khusus Ibu Lurah yaitu Bunda Nurheni mana? Oh alhamdulillah. Bapak Wakil Esin Khairuddin, Bapak RT, Bapak RW. Kita doakan para pemimpin kita dari bawahan sampai atasan. Mudah-mudahan semuanya terus menerus meneladani akhlak kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya Allah ya Rabbal. Para panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad, anu korban ku hartana, anu korban ku tenagana, anu korban ku pemikiranana, sugan ngadenge aya nu teu mikir-mikir aya. Aya nu teu mikir-mikir aya. Di mana imahna? Urang cekek bareng-bareng nu kos kitu mah. Keraca keterangan man lam yahtamma bi amril muslim falaysa minna. Barang siapa yang tidak peduli terhadap perkara Islam, maka dia bukan termasuk umatku. Na'udzubillahi min
Maka urang doakeun para panitia anu korban ku hartana, korban ku tenagana, korban ku pemikiranana, sadaya pengorbanana sing ditukerkeun sareng karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Anu kuji simkuring dipika hormat yaitu mudabbirul auqat, pengatur waktu, penata acara. Biasa disebut MC yang pertama, master of ceremony, ataupun biasa dipanggil juga ku urang dieu mah disebut nage protok. Di jero bedug ngaranna koh, nu dicobek keunahna cobek jeng, di jero samping ngaranna ngarekol kada ulah salah. Doakeun sing panjangkeun umurna, amin. Ya Allah ya Rabbal. Anu koji simkuring dipika hormat, kadang-kadang di mana-mana dipohokeun Bu, di Muludan dipohokeun, di Rajaban dipohokeun, komode di Agustusan dipohokeun saha tukang son. Doakeun tukang son sing panjang umurna, sing sehat badana, sing berkah rezekina, ketika maut husnul khotimah, mudah-mudahan asup ka surga bareng son-sona siata. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, para pemuda para pemudi tehilap keterbangan Rem Tasowi Al Hidayah, pemuda remaja pecinta sholawat ka Kanjeng Nabi. Urang doakeun ieu para pemuda Rem Tasowi ku Allah sing diistiqomahkeun, mudah-mudahan menjadi pemuda kebanggaan dari Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, hakikat Allah Subhanahu wa taala wasilah keluarga besar Rem Tasobi, Rem Tasobinya anjeunna ngahadiran ke acara nuju simkuring di Cilempuk piwara ngisi di malam ayeuna. Maka tujuan simkuring yang pertama dongkapna ka orang dia ieu teh kampung naon Ibu? Cimerta. Neja silaturahmi ke orang Cimerta. Mudah-mudahan silaturahmi simkuring sing ditampi ke orang Cimerta bade ditampi. Belurah ditampi teh. Ditampi. Alhamdulillah. Nu kaduana hakikatna Allah Subhanahu wa taala wasilahna orang Cimerta memperingati peringatan Maulid Rasul. Engke wasilahna ku ayana urang kumpul di tempat ieu jaga di akhir orang Cimerta ku Allah sadayana digiring kabeh ka surga. Kuring hayang ngiring jeung orang dieu. Aminan atuh. Meni koret ka surga teu ngajak-ngajak. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu salajengna sanajan simkuring suara capek bahkan teh kedrop can bobo. Wengi ayeuna simkuring langsung ke Bekasi setu, tapi sanajan deuleu simkuring teu aya deui nu paling semangat simkuring, tujuan simkuring cuman hiji, hayang meunang doa sia duit wes ya. Sugan we doakeun ku orang Cimerta mah balik kieu jadi loba dodoloran. Ieu duit wae sia. Bulura sigana ibu-ibu di mata duitannya. Kuring rek nanya ke ibu-ibu, ibu keur nyeuseuh di calana salaki aya ngegantung duit 7,5 juta cokot apa ulah? Tuh mata duitan Kang Haji di jema ih. Main copet tuh hae aing mah. Hei sajelmana sapa majikanana nu nyokot duit salaki tanpa izin salaki, maka dosana sarua jeung 7.000 rampok. Kadenge ku ceuli. Berarti nu sok nyokot duit salaki eta teh ram. Wajah-wajah rampok di salaki siata kacirian ku kuring atuh jajan cenah urang mah ngaranna ibu-ibu da ibu-ibu mah beuki du salajan salaki paribasana nya bualaknya goreng yang penting salaki loba du ieu mah salaki cenah balik di mana-mana 2 bulan 3 bulan yang penting salaki mawa du emangna ibu-ibu mah rada beuki du makana ibu-ibu nu kos kitu mah emangna rada ge astagfirullahaladzim sia rada gelo kuat kenceng rada gelo cenah Gusti rada gerecep karena duit imah rada gelo si ibu. Terus ibu masih semangat, ibu-ibu masih semangat, bapak-bapak masih semangat. Wayana ibu-ibu lamun ayah bapak-bapak tuh semangat kudu dibere susu sia si ibu sia. Atuh bapak-bapak mau semangat dibere susu mah sia ngempeng deui aing mah. Ieu mah susu we.
terus ya terus kuring rek naros ka ibu tos izin ka salaki atos izin ka salaki berarti ibu dongkapna ti bumi ka dieu teh gara-gara salaki boga kanyaah leres apa henteu berarti ibu ti mimiti acara sampai beres acara ibu diuk di dia tempat gara-gara salaki boga sia kanjut sia batur kanyaah kanjut tiba bawah si eta mah aduh teuing Gusti kanyaah ibu kanyaah aing maka kanjut tiba bawah terus ibu satacana simkuring bade memperkenalkan diri heula nami simkuring yaitu Muhammad Jejen Romdon Al Mubarak biasa dipanggil Wan Loreng. Wan Loreng itu adalah sebuah nama yang diberikan oleh guru simkuring yaitu Sayyidil Walid Al Habib Syekhon bin Mustafa Al Bahar anu sok disebut Wan Sehan. 2 tahun kamari simkuring ceramah ke beberapa negara dan ke beberapa provinsi piwarang nganggo baret terus ku beliau da ieu dipasian ku beliau tuh fotona aya makanya punten Kang Haji ieu ka panitia nya panitia ieu rentos sobi mun beres acara tempelkeun di majlis ulah kejadian simkuring acara bulan Rajab kamari begitu dipanggil kamari bulan Mulud peting-peting simkuring dongkap isuk-isuk simkuring hayang ngising begitu hayang ngising rek ka WC na ruksak ternyata aya WC di sawah jamban ternyata begitu kuring asup ternyata foto simkuring dipakai tutup jamban sia aing bal isuk nempokeun modal kieu Gusti tega panitia aing mah kadang-kadang dipakai ampar gebotan Gusti kadang-kadang kamari nu ngaWA punten Kang aya naon Kang Ustad aya naon ya eta cenah Kang punten foto akang beres acara lain di perenan imam malah dipakai tutup pasaran mai teh aing pantesan dijungjurigan wae unggal peuting cek kuring teh makana nami simkuring Wan Loreng ibu tingali di TikTok di mana-mana Wan Loreng maaf punten tadi cek pengatur acara yaitu yang akan dibawakan oleh Kiai Haji Raden Muhammad punten kuring mah sanes kiai kuring mah punten sanes ustad kuring mah sanes ulama sim kuring mah ngan syukur jelema generasi siap ka itu teh kibade aing aing mah pajarkeun jemaah gendut kuring kamari mangkat di Bandung make jubah hideung pajarkeun Batman aing ceramah sia kamari kuring make dakos ieu teh bajuna baju granito kuring teh keur jadi brand ambassador pedah aya belang-belang kos ibu-ibu teh ibu-ibu langsung ngomong begitu asup ka panggung lah eta mah leuwih mubaleg gitu kos kitu mah cenah tingali ceramah lagi make dasar pamajikanana astagfirullahalazim aing diece ti dinya kuring paling nyeri hate aya di daerah Bladitu tuh di daerah kecamatan Tirtajaya apa di mana tah ke baheula kuring teh acara begitu kuring asup kuring make jubah hejo ibu-ibu rame kata lain kiai eta mah hileud caung astagfirullahalazim ya Allah aing pajarkeun hileud caung di ditu sia di dieu aing pajarkeun jelema gendut teh Gusti tega sia ada jelema gendut masuk ke dehi hilap sia ki aduh aing mah aya wae ibu-ibu di dieu misak kieu sispekna Gusti terus siap tepi ka jam 1 siap tepi ka jam 2 siap ketika subuh barak kiai nu paeh di panggung sia kiai cenah ceramah ketika subuh atuh paeh di panggung si ibu mah dah nu siap-siap wae aing mah punten ibu simkuring ngaos moal lami-lami moal panjang lebar karena keterangan qalilun qarra khairun min kasirin far pendek tapi nancep daripada panjang mulapes naon itu naon sia kamana we pikiran teh sia jajan naon si qalilun qarra khairun min kasirin far heuy saketerangan teh kieu qalilun qarra khairun min kasirin far pendek tapi nancep kana hate daripada panjang asup henteu molor heueuh sia makana kuring moal lila ngaji mah insya was ibu kuring rek naros ayeuna peringatan naon Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi ia para panitia
ngayakeun acara peringatan maulid teh ieu didukung ku bulurah, didukung ku ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, ieu teh nandakeun naon, nandakeun ayana cintana ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi punten Bu. Di zaman Khalifah Abdullah bin Umar nu diterangkeun dina kitab Qisasul Anbiya, aya seorang wanita eta jalmi teu boga, jalmi malarat, nu namina Umi Kulsum. Anjeunna hayang ngayakeun muludan, tapi na anjeunna teu boga duit, nginjem ka tetangga eueuh nu mayar, nginjem ka duduluran eueuh nu mere, nginjem ka tetangga eueuh nu mere. Da baheula mah eueuh Bang Emok, eueuh baheula mah bener tah. Begitu manehna mikiran kitu, geuning tetangga aing mah muludan ti kaler muludan, ti wetan muludan, ti kulon muludan, ti kidul muludan, geuningan aing mah teu boga naon, hayang ngayakeun muludan kumaha carana. Punten. Umi Kulsum sampai tersirat di dalam pikiran anak, ningali anakna nu parawan dijual wae kitu ku aing ieu anaknya, daraja teu bogaeun anak, daraja teh hayangeun anak kaula dek diangkat jadi anak. Nya sugan meh kurang ditanyakeun ka anak urang daekeun main dijual jeung ngayakeun peringatan maulid. Punten Bu, Umi Kulsum solehah, anakna solehah. Neng iya teh ku mamah teh neng dek dijual wios, anakna ruas. Mak batur mah hayang boga anak teh hese, ieu mah geuning mah main jual wae. Abdi mah kunaon kitu neng, mapang narek ngajual neng teh emak teh hayang ngayakeun muludan, hayang ngagungkeun Kanjeng Rasul, sampai anakna tersentuh dina hatena. Cek anakna, mak mangga wae neng ridho dijual ku emak karaja, daraja teu bogaeun anak, hayang ngasuh neng, ieu hasil tidak ngajual neng ku emak dijadikeun peringatan Maulid Rasul, neng ridho luar biasa mak. Dasar anakna solehah, indungna solehah. Begitu dijual duitna diberekeun ku raja, dibelikeun kadaharan sampai loba berkat dijieunkeun. Begitu ngundang kata tanggana, ce abdi rek muludan, cek tetanggana tepercayaeun lah si Umi Kulsum jelma balangsak, dek naon muludan sia tegabdag duit ge dikitukeun ku tetanggana. Jam 7 eueuh nu datang, jam 8 eueuh nu datang, jam 9 sampai ka jam 3 eueuh nu datang hiji-hiji acan. Umi Kulsum ceurik Bu sujud ka Allah, ya Allah, kaulah hayang ngayakeun peringatan Maulid Rasul ieu teh kaulah teh ku cinta ka kekasih Engkau ya Allah, sampai abdi rela ngajual anak kaulah. Punten, Umi Kulsum ceurik bari sujud. Begitu keur ceurik anjeunna keur sedih luar biasa, aya nu hadir. Hei Umi Kulsum, anjeun tong sedih, anjeun tong sedih, tong ceurik, anak hadir, kaulah hadir. Umi Kulsum hudang, Allahu Akbar, man anta, saha anjeun, begitu indah wajah anjeun, bahkan bercahaya wajah anjeun, ketika anjeun senyum keluar tina sela-sela gigi anjeun cahaya, saha anjeun? Dijawab, ternyata yang hadir anak Muhammad bin Abdullah, kaula adalah Muhammad bin Abdullah. Ternyata sanajan tatanggana eueuh nu datang, dulurna eueuh nu datang, tapi nu hadir adalah nabi kita, nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Untung teu urang memperingati peringatan Rasul di hadiran ku Kanjeng Rasul. Untung teu urang hayang ngayakeun peringatan Maulid di hadiran ku Kanjeng Rasul, hayang jajan cenah urang teh boga budaknya bader nya ngalawan ka kolot, kadang-kadang ngagebug cenah ka urang teh, urang mah paribasa pusing-pusing teuing, daripada kitu mah mending keneh budak urang nu bader kitu mah mending keneh kudu jual wae sia. Gara-gara naon? Gara-gara anakna ridho, indungna ridho, dipake memperingati peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Bu.
Ketika di mana-mana para kiai menerangkan tentang keindahan Rasul, tentang keagungan Rasul, urang ulah wakang ngabahas tu jauh-jauh tentang keindahan jasadna, tentang keindahan matana, tapi tingali ku urang dina lapad Muhammad geus luar biasa lapadna. Hiji mim, dua ha, tilu mim, opat dal, Muhammad. Dengarkan. Mim yang pertama maujudul khalqi li sababi. Ayatna makhluk di dunia ieu disebabkan karena ayatna baginda Nabi besar Muhammad. Hadina lapan Muhammad menunjukkan hayatul khalqi li sababi, hirupna makhluk di dunia ieu disebabkan karena hirupna baginda Nabi besar Muhammad. Mim di lapan Muhammad menunjukkan mautul khalqi li sababi, mautna makhluk di dunia ieu disebabkan karena pupusna baginda Nabi besar Muhammad. Dal di dalam lapan Muhammad menunjukkan dukhulul khalqi ilal jannati li sababi, asupna makhluk ka surgana Allah disebabkan gara-gara lebetna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Bu didinya aya obrolan heula ya antara Allah jeung Kanjeng Rasul. Allah ngandika dina hadis qudsi, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Andai kata aku tidak menciptakan engkau ya Muhammad, aku tidak akan menciptakan dunia beserta isi-isinya. Aya obrolan ya Muhammad, kaula nyiptakeun anjeun, anjeun terang teu anjeun jeung saha? Cek Kanjeng Rasul jeung saha Gusti? Anjeun diciptakeun ku kaula karena anjeun jeung kaula jeung karena anjeun adalah kekasih kaula. Cek Allah. Rasul isin nanya ke Allah, ya Allah abdi diciptakan jeung anjeun, ari anjeun menciptakan abdi jeung saha? Dijawab ku Allah, ana liman shalla alaika, aku teruntuk orang-orang yang sering membacakan sholawat kepadamu. Artina lamun urang sok maca sholawat ka Kanjeng Nabi besar Muhammad, apapun yang kita inginkan pasti akan Allah kabulkan. Bukan hanya saja keinginan kita yang Allah kabulkan, tapi zada tasyrifan, bakal ditambah-tambah kemuliaan bagi orang yang sering membacakan sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Osok maca sholawat, kuring rek naros ibu sing kompak, osok maca sholawat. Loba maca sholawat apa loba nampo HP, loba nampo HP. Dai nama zamana zaman hap, budak leutik boga hap, bapak-bapak boga hap, ibu-ibu boga hap. Di Johar punten Bu, nini boga HP, HP-na iPhone Pro Max. Eta nini boga grup WA sagala, grup nage Roni rombongan nini aya sia di ditu mah. Aya nini ge gaul di Johar mah. Makana ieu nama zamana zaman hap, rek ngaji mawa hap, reka pasar mawa hap, keur dahar dipoto ku hap, salaki gering lain dibawa ke klinik, lain dibawa ke rumah sakit, malah dipoto sia salaki gering. Wa aing tempokeun sia foto salaki aing supaya tetangga ame ngalalongok jeung duduluranana. Wa aing ek di-upload di Facebook, ameh naon cenah aing, ameh meunang gaji ti Meta. Ayo sia ibu-ibu Facebook Pro kanyahoan sia tah. Wah disetatuskeun di Facebook, cekrek nyen status bari lebay. Aduh, suamiku lagi modman nih. Babaturana komen, apa sih modman? Lagi modal mencret. Cek babaturana itu cebok tolol siapa? Modal di bawah ke Facebook aing mah. Makanya ketika orang boga HP ge kudu dipake ka HD. Kena cek usul fikih al umur bima qasidiha, perkara itu tergantung tujuanana. Lamun HP dipakai HD pasti bakal HD, lamun HP dipakai goreng pasti bakal gor. Berarti tergantung tujuan. Jajan urang mah cenah maca sholawatnya sakali weh wios, sakali dibales 10, 10 kali dibales 100, 100 kali dibales 1000. Barang siapa yang membaca sholawat 1000 kali, maka Allah akan mengharamkan jasadnya ke dalam api neraka. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu punten di pikiranku ibu, sekelas api neraka moal mantak teraka jalma nu tukang maca sholawat neraka teterak. Berarti secara otomatis ketika jalma diasupkeun ka jero kubur, jasadna bakal
utuh bakal punten hiji nu utuh para anbiya jeung rasul, nu kaduana para syuhada, nu katiluna jalmi nu katalal Al-Qur'an, nu kaopatna jalmi nu tukang adzan di masjid, anu salajengna jalmi nu maca sholawat, nu salajengna jalmi nu sok maca surat Tabarok. Apal Tabarok? Al-Mulk punten Bu, di Rawamerta kapungkur dicaritakeun ku Kiai Simkuring aya seorang istri polisi meninggal selama 20 tahun. Begitu rek dipindahkeun ka Jawa, digali jasadna tersenyum masih utuh, bahkan wangi jasadna 20 tahun. Kiai nanya, Pak mau tanya, si ibu itu sampai jasadnya 20 tahun utuh, ini apa sih Pak amalannya? Dijawab ku salakina, iya Pak Kiai, si ibu sebelum tidur suka baca yang Tabarok itu surat Al-Mulk. Jelas cek keterangan, man qara'a surat Al-Mulk umina min adzabil qabri, jalma nu sering maca surat Tabarok bakal dijaga tina siksa kubur. Subhan, 20 tahun jasadnya masih utuh. Kuring rek nanya ke ibu, luar biasa apa ente? Jawab do kompak, luar biasa apa ente? Jawab do kompak, luar biasa apa ente? Biasa saja, biasa saja. Sukabumi 70 tahun, begitu pelebaran jalan digali, ini 80 tahun dikuburkan. Masya Allah, iya ini nu tadina keriput tapi kunaon ayeuna jadi parawan deui geulis deui. Bahkan ini tersenyum wangi, bahkan kain kapanna bersih, bahkan ngahiliwir eta jasadna wangina 70 tahun. Anak-anak ditanya ku Kiai, Neng si mama ieu kumaha Neng 70 tahun jasadna meni utuh kieu Neng, naon amalan Neng? Apa si mama jelema paribasana kata Al-Qur'an? Aduh Pak Kiai, si mama mah boro-boro kata Al-Qur'an, si mama mah jelema bodoh teu bisa naon, sugan maca sholawat. Aduh Pak Kiai, boro-boro maca sholawat si mama mah kadang-kadang Allahumma sholli sholatan kamilatan imah ka Kalimantan deui cenah. Emang naon sih Neng amalanana sampai si mama ieu 70 tahun jasana masih utuh? Dijawab ku anakna, mohon Pak Kiai, si mama mah sanajan jelema bodoh, si mama mah sanajan jelema teu bisa naon, aya 2 pegangan anak. Teruskeun apa ulah? Jawab do kompak, teruskeun apa ulah? Woi yang kompak, teruskeun apa ulah? Moal ngambak masih semangat. Ternyata dijawab ku anakna, muhun Pak Kiai, si mama mah jasadna utuh selama 70 tahun, wangi, bahkan tadina nini jadi parawan deui. Ternyata peganganna cuma 2, naon? Ridho jeung sabar salakina kawin deui. Sia tuh main ho aya teh mal ngambak sia. Uring nanya ka pamajikan, mah Sukabumi mah naon Bi 70 tahun jasana utuh piraku Bi, naon sih Bi amalana? Cicing heula cicing ya, 2 doang mah amalanana. Naon sih Bi? Ridho jeung sabar salakina kawin deui. Ngadat Bu, naik langsung ke kasur. Abi aing mah teu hayang mending kena aing buruk di jero kubur. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbal. Teu jadi euy kuring teh da sieun buruk mending kena buruk cenah jero kubur aing mah. Makana urang kumaca sholawat ge jasad urang bakal amin ya Allah ya Rabbal. Yuk urang maca sholawat tibil qulub jeung busro, urang mudah-mudahan hati urang sing dibersihkeun ku Gusti Allah, nu terdamang keur teu damang sing disehatkeun ku Gusti Allah, atuh kadituna bakal diberi kebahagiaan ti Gusti Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari
وجيائها وعلى آله وصحبه وسلم sadayana اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيته أبدان وشفيها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه salawat busra keluarkan suarana Allahumma صل wasalim على سيدنا Muhammadin sahibil بشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا والمعلمين وطلبتنا وطالبتنا من يومنا إلى يوم الآخرة khalidai Allahumma salli وسلم على سيدنا محمد وصاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا إلى يوم الآخرة Allahumma salli wa sallim wa barik. Jajan dari Kanjeng Rasul teh manusia leres ibu. Kanjeng Rasul manusia tapi nak luar. Jelasina Al-Quran. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya. Ucapkan ku anjeun Muhammad bahwa anjeun eta manusia ngan bedana jeung urang. Ari urang mah datangna tina hawa nafsu, ari Kanjeng Rasul mah datangna tina wahyu. Sami sifat a'rad basariyah nama urang mam Kanjeng Rasul ge, urang tuang Kanjeng Rasul ge, urang neda Kanjeng Rasul ge, urang dahar Kanjeng Rasul ge. Loba teu? Kuring rek nanya, loba teu di Sunda? Loba teu? Loba teu? Tingali we ku urang dihitung. Tina emam we tina emam. Ti mimiti lembut ka kasar aya kabeh. Bener teu? Emam, neda, tuang, dahar. Naon deui Bu? Jajablog nyatu cerita sia si ibu sia. Anjir kuat pencong nyatu cenah sia. Lolodok aya naon deui? Lalabok aya. Loba teu Bu? Loba teu? Loba. Makana kuring kadang Bu punten. Kuring ketika ceramah di Malaysia di hareupeun Kesultanan Malaysia di payunan Perdana Menteri Mahathir Muhammad, dasar leta Sunda mangger we ka ditu ge mamawa Sunda. Rek kumaha? Da kuring mamal teu maido, kuring mamal munafik. Ulah sampai kos babaturan sim kuring aya ustazah ngajar di Masim Kuring, santrina orang Jakarta. Sok-sokan biasa bahasa Indonesia. Begitu ngaji teh ngaji tuturutan, bener teh? Lamun tuturutan sok make naon? Tutunjuk, bener teh? Lamun eueuh tutunjuk make naon? Nyere. Nyere kan? Eta begitu pakai tunjuk teh. Bismillah. Jangan pakai itu, enggak sopan. Nyokot nyerekna. Diasongkeun ka orang Jakarta. Nih nyerehnya. Ya nyerehnya sagala. Cek curang mah meren nih lidinya eta kagok jadi nih nyerehnya. Nah.
Aya tamu datang ke imah. Punten maaf Bu Ustazah mau tanya, kalau rumahnya Pak Yai sebelah mana ya? Oh iya Ibu, rumahnya Pak Yai dari sini lurus belok KKD sajalah. Padahal mah itu bisa matang maksakeun atunya. Kuring inget cerita guru sim kuring kepungur cerita aya jelema balagu sombong berangkat ke Mekah. Begitu berangkat ke Mekah teh ditanya, Ji ari siang geus belanja encan? Ah encan ke kedeung we beres salat asar. Bisa teu Ji nawarna kecil. Emang sih bisa bahasa Arab? Tenang. Makanya bupunten. Ayeuna mah urang tong sieun teu bisa bahasa Arab karena orang Arab geus bisa bahasa Indonesia jeung Sunda. Bener apa henteu? Bener apa henteu? Bener enak mah tong sieun-sieun. Ieu mah sok-sokan sombong-sombongan belagu. Ayo kedeung cenah urang belanja naon? Belanja korma. Bisa kitu Arab? Bisa aing nawar tenang. Nah ya tukang korma. Abu ya. Usolli. Cek tukang korma geuning korma di Indonesia mah usolli. Ah cek tukang korma bodoh yang penting usolli rek beli korma meureun. Orang Arab loba nu gaul jeung orang Indonesia. Nanya ke orang Indonesia kam kilo. Barak kilo meureun. Eta orang Indonesia bari sombong. Hei Abu ya, salah sarokaatin. Cek tukang korma jadi salah sarokaatin. Timbang anak kurang. Hei Abu ya, mustaqbilal kiblati. Tungtungna tukang korma ngadat naik kap non meja. Cek tukang korma gitu-gitu ting mending kena berjamaah maghrib jeung aing ada amak mumalita Allahu Akbar terjadi meuli korma malah salat berjamaah maghrib sia di dieu. Tudaan balagu-balagu aing mah di ditu sosokan. Di ditu mah geus paribasana. Punten ibu ya. Ibu harayang ka Mekah hayang. Hayang ka Mekah hayang. Geus daftar encan. Encan anu geus encan. Bu punten. Urang menta na ka Gusti Allah dinasibkeun ka Mekah. Nasib. Karena yang mahal itu nasibna. Nisab sanajan jelma loba duit lamun can kapanggil ku Allah pikeun ngalaksanakeun ibadah haji ataupun umroh moal bisa ka ditu. Nu mahal mah nasib. Punten. Di daerah Tangerang aya jalmi teu gaduh. Bulurah imana rek reod. Begitu rek reod ternyata anjeunna kadang mam isuk teu mam sore. Begitu beres subhanallah sakeluarga dikamakahkeun kabeh hajian kabeh. Nasibna gede. Naon kitu nasibna? Boga budak parawan dikawin ku aki-aki. Wah aki-akinya bos limbah bro. Pade ulah salah denge aing boga anak parawan cek jejenge lamun hayang ka Makkah aing berekeun ka aki-aki ulah. Tungtung nama ka Makkah henteu ruksak heueuh si anak urang sia. We tungtung nama nasib nu luar biasa. Bu punten sim kuring berangkat ke Mekah tahun 2016 kuring timimiti nikah 2013 kumpulkeun jeung istri ladang es mambo nasib ya dikumpulkeun dagang hujan-hujan dagang es mambo cek batur nu gelo kajeun teuing ka mana-mana sampai kuring ngumpulkeun berangkat ke Mekah jeung istri duaan gara-gara es mambo. Ternyata bulurah di Mekah keur kaayaan panas. Kuring mah tiis. Jajan geuningan cer jajan mah tiis, di dieu teh tariis. Nya aing mah ladangna ladang es mambo aing mah. Nu mahal naon? Nasib. Bener teu? Nu mahal mah nasibna. Jajan urang teh kadang menta ka Allah. Hayang dinasibkeun ka Mekah teh ngan can dibere keneh wae. Punten. Ketika ada seseorang yang meminta kepada Allah untuk melaksanakan ibadah haji ataupun umroh, tapi orang can ditakdirkeun ku Allah berangkat ke Mekah, ternyata ku aya-ayana umat Kanjeng Rasul anu luar biasa, anu dicinta ku Kanjeng Rasul, ternyata punten jeung punten ibu teu kudu jauh-jauh ke Mekah hayang nepo Ka'bah, ternyata di imah ge aya Ka'bah. Saha nempo beungeut salaki sakali sarua jeung nepo Ka'bah, komo salakina hidung ngablebek kos Ka'bah sia tah. Panggil sia balik ke dia sia. Hai Ka'bah sia. Awas. Mikade lamun urang boga salaki hideung kudu untung tingali orang hitam orang yang terdekat dengan Rasulullah. Siapa? Bilal bin Rabah. Makana punten Bu, lamun urang boga salaki hideung aya 3 kauntungan. Naon kauntunganna? Lamun boga salaki hideung hiji mun kahujanan insyaallah moal luntur.
Nu kaduana lamun urang boga salaki hideung lamun kapanasan insyaallah moal leeh. Anu katiluna lamun urang boga salaki hideung punten jeung punten lamun kana paku gesrek insyaallah anti gores. Hideung we jeung hideung. Atuh jajan cenah ulah nepok ka Badung hayang nyeum ijazah punten ibu cek kiai geus diterangkeun lurang satu kali mencium jidat seorang suami sama dengan mencium hajar. Praktekeun balik ti dieu. Panggil sia. Hajar kesini hajar. Aswadna panderi da salakina hideung. Da urang kamanggil kumaha we kadang urang manggil aa bener teh. Urang manggil ka salaki pamajikan ka salaki manggilna aa. Salaki ka pamajikan manggilna neng dipanggil aa neng. Mamah fafah. Mami fafih. Ayah bunda. Ayang mbeb. Mi bihun sia kadinya nama tah. Panggil we mi kade mi naon sia bihun kitu sia tah aing mah. Panggil ku urang hajar sini dong hajar ku urang bari ngajleng tarang salaki cium ku urang wah satu kali mencium tarang nu jadi salaki eta palan sarojang mencium satu hajar aswad mencium hajar aswad satu kali mencium hajar aswad hei nu jadi salaki lamun ku pamajikan dicium kudu tolong pak balik cium tarang nu jadi pamajikan lamun bapak mencium tarang pamajikan satu kali maka pahalana sarua jeung sedekah 7.000 kuda subhan komo bapak nyium tarang pamajikan ti jam 12 penting sampai ke jam 6 isuk sia. Dekok tarang pamajikan sia. Atuh ka dia mah hitung-hitung nyoksrokan tutut we sia. Pamuda ngomong pamuda. Ari pamajikan ka salaki aya pahalana, ari salaki ka pamajikan kah eta aya pahalana, ari pamuda tenang pamuda. Pamuda mun hayang boga pahala nganjangna malam Jumat Kliwon. Awas ya pemuda nganjang nak malam Jumat Kliwon sampai nganjang kudu make minyak nyong-nyong begitu make minyak nyong-nyong tempelkeun kana ieuna halisna beres puterkeun datang ka imah kabogohna tarik ku leungeun sini sayang adindaku cium tarangna jajan eta pahala naon gede pahalana demi Allah gede kok jajan bisa gede pahalana nya gede pahalana lamun jalma lamun aya budak ngora nyium tarang kabogoh pahalana gede leuwih gede naon kitu jajan leuwih gede eta sarua jeung nyium 7.000 bujur monyet sia tah nya kudu dihalalkeun heula meureun aing mah ieu mah ulah main cium makana tingali ku urang mam Kanjeng Rasul ge beda kualitas yang urang bu tingali lamun imam Kanjeng Rasul tuh tah 3 jari bismillahirrahmanirrahim mun ibu-ibu emok ngan kuring lamun kasal ibu-ibu ngadar seblak bari cangegang sia kieu we sia tah aya nu kitu aya sia aing palaure kasorotan ku saos ya kadinya coba turutan Kanjeng Rasul imam tingali tuh bismillah kenapa Kanjeng Rasul mengajarkan seperti itu 3 jari teh supaya tong loba teuing urang mah kadang-kadang sieun kabeakeun 5 jari kadang lamun parebut 10 jari Rasul sayang ka umatna eta umatna supaya ngejadi umat yang sehat dan kuat untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ayeuna mana deui urang ngaleut Kanjeng Rasul ngaleut urang bobo Kanjeng Rasul bobo ngan beda kualitas jeung urang Kanjeng Rasul mah bobona wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat we Kanjeng Rasul mah mun bobo socana peureum hatena melek zikir ka Gusti Allah beda jeung orang Cimerta lamun orang Cimerta mun sare kadang-kadang mata peureum bujur melek ayo sia bener teh memeh molor ngadahar boleh heula salaki sare dibujureun pamajikan kuat hitutan salaki kuat bode hitutna sia memeh sare ngadahar sebelah heula atuh rame alebatan kaleng rombeng liang tai bener teh makana ibu dina fikih aya hitut kabagi 3 bagian awas hiji hitut durot 2 hitut puset 3 hitut puswah hitut durot hitutna jelma gede suarana anu kadua hitut puset
lamun hitut puset mah suarana jelma kuru, hitutna jelma kuru, malu-malu kucing. Anu kieu suarana. Eta puset. Aya deui nu nomor katilu hitutna hitut puswah, eta mah eueuh suaraan bauna naudzubillah sia. Jajal sia. Keur diuk ibu-ibu keur ngarobol di digigireun anu suara cekeces doang. Ari sia modal lain. Kuat bau eta modalnya jengkol bau deh gitu. Ya kan beda kualitas jeung Kanjeng Rasul, beda. Mana deh beda? Urang pipis Kanjeng Rasul pipis. Kan beda kualitas Bu yang Kanjeng Rasul. Kalau Kanjeng Rasul pipis begitu nyorot ke bumi, disedot ku bumi eueuh tapakan. Tapi lamun urang kadang-kadang kiih di mana bauna ka mana-mana. Makanya bapak-bapak punten ya. Kieu nya Kang Hajinya lamun misalkan pipisnya kieu nya. Tah, bapak-bapak pipis kieu tah. Tuh, Pak, tuh. Tah. Lamun pipis. Ieu dipikir diajarkeun punten sanes jorangan. Tuh, Pak, kieu tah. Tah. Cepengan selangna. Oh, nah naon deui atuh sia ngomong teh aing mah. Begitu cepengan selangna pipiskeun ku urang. Ngan kade bapak-bapak ulah sok ditembak-tembakkeun. Ngan aing geuleuh ka budak leutik lamun kieu sok dipedang-pedangkeun. Awas ya budak leutik tah sia kade. Sing bener kieuhna ieu mah bapak-bapak aya we nu kadang-kadang di taneuh di buleudan teh. Coba kita sing benar begitu pipis. Bapak punten terakhir istibro dehem. Bisi aya najis nu masih kena nempel. Istibro Pak. Nyokot cai Pak. Cai ku urang banjur sing bersih. Jajan di dieu mah cenah kadang-kadang hese cai aya batu. Kumaha jajan batuna digeprekeun, ulah digeprekeun sia. Bahaya men geprekeun wae. Batuna diusap, salah satu ajarin kudu kitu Pak, supaya naon, supaya urang bersih tina penyakit, urang bersih tina najis. Ibu-ibu punten sanes curang kade yo tah dina fikih pipisna kita Bu tah neng kieu tah neng tah kos kita tuh lain jorang ima lain tuh kos gitu nah ya contoh ieu mah contoh sia. Cenah cek kiai mah kan sok nyarita kumaha jajan ari kiina parawan mah spree ari ini Coca-Cola bolok sia tah udah sok kitu cenah aing mah pipisna sing bener ya neng kitu langsung istibro nyokot cai bersih ngan aya Bu punten nu sok ngomong ka simkuring kumaha sih ngomongan pamajikan kunaon sih urang mah sok ngomongan pamajikan sok hese kunaon heuh pamajikan lamun kitu sok bari nangtung sia aya nu sok nangtung bari nangtung aya sia kabeletengan aya oh bari lempang teh langsung lupa teh ka WC RT ngomong ieu sanu tambal ban peuting-peuting cenah sia teu meunang sia ulah bari nangtung. Urang kudu dijaga supaya naon? Supaya urang bersih tina penyakit, bahkan urang paling utama bersih tina najis, makana urang mah jeung Kanjeng Rasul beda kualitas. Kalau Kanjeng Rasul manusia tapi luar biasa, urang mah cuman manusia bias. Yo urang bacakeun nadomanana, mudah-mudahan urang keberkahan ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim wa barik ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana ghfir lana ma ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana ghfir lana ma ya wasi'al karami Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutatun wa
masukal hajari ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Nabi Muhammad manusia tapi luar biasa, ada nama permata, orang mah batu bata ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kanjeng Rasul mah bagaikan permata yang berwarna merah nu sanajan leutik tapi mahal hargana. Urang mah orang Cimerta manusia biasa bagaikan batu bata lamun kurang dibeli hiji bara duitan paling 1000 ataupun 500 jajan cenah urang teh yang mahal atuh sanajan kos batu bata. Maka jelas kalau kita ingin menjadi orang yang mahal di hadapan Allah, lamun urang hayang jadi orang yang mulia di hadapan Allah, maka urang kudu dae kos batu bata dicampurkeun dihijikeun bahkan menjadi ribuan bata, bahkan menjadi bangunan yang mahal, bahkan menjadi bangunan yang mewah. Berarti secara otomatis lamun urang hayang dijadikan jalmi anu mulia di hadapan Allah, kudu dae kriung mung pulung di tempat nu dipikarido ku Gusti. Insya bapak-bapak bener cek si Jejen, daripada aing di imah cicing bae salat di imah mending kere aing berjamaah maghrib misalkan berjamaah subuh ke masjid, adzan di masjid hayya 'alas shalah. Cek bapak-bapak bener cek si Jejen, mun aing hayang jadi jalmi nu mulia di hadapan Allah kudu dae kriung mumpulung di tempat nu dipikarido ku Gusti, berangkat ke masjid ngilu berjamaah bahkan ngilu wiridan. Makana bapak-bapak punten mun wiridan subhanallah na tong kenceng teuing. Urang kan biasana subhanallah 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 3 kali ulah sampai dikencengkeun teuing bisi beda maknana. Lamun urang paribasana wiridan dikencang keting subhanallah banallah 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 salat mamawaban sia subhanallah wa bihamdi daiman abada alhamdulillah tong kencang teuing kudu 3 kali alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Bapak-bapak lamun dikencang teuing bahaya bisi alhamdulillah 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 anakna nyanyi duli duli dam dam bahaya. Entong kencang teh alhamdulillah berikan nikmatin ya karim Allahu akbar 3 kali tong dicepetkeun teuing. Lamun dicepetkeun teuing bisi beda maknana. Begitu urang ngau dicepetkeun teuing Allahu akbar perlok ya jen eta wiridan tarima moal nya berlok sia di dinya aku ulah kencang-kencang teuing. Bapak-bapak beres ngawiri ngado ajeng imam ledak balik di masjid. Bapak-bapak mempunyai predikat orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu. Ibu-ibu berangkat ke majlis taklim pengajian di dia dinten naon Kamis, ibu-ibu dipanggil ku kota majlis taklim, Bu mangga diantos kasumpinganana karena ayeuna teh dinten pangaosan. Daripada orang nempo HP di imah, daripada orang nempo TV di imah, daripada orang cicing, mending kena berangkat ke majlis taklim. Ibu-ibu menjadi orang yang mempunyai predikat orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu. Kadang sok aya diajak ke pengajian sok alasan cek tipayun weh urang mah imahna deket majlis taklim ieu di imah ge kadengean aya nu kos kitu. Aya nu kos kitu. Diajak ke pengajian alasanana aing mah cenah deket ieu jeung majlis taklim ece ti heula weh. Maka lamun aya nu kos kitu diajak ke pengajian tapi namana bungeun mangkat ke pengajian maka nu bakal asup surga ceulina doang. Ayo sia mangkat urang ka ditu ka majlis taklim. Lamun di majlis taklim kadang lamun guru keur nerangkeun keterangan urang kasentuh hate urang nyeri hate urang tong ngambek. Eta teh guru teh keur ngobatan hate urang
berarti hati orang teh keur boga panyakit. Lamun ngadenge keterangan orang nyeri berarti hati orang teh keur boga panyak. Lir ibarat orang kakeureut leungeun orang getihan di betadinan di obatan perih apa henteu? Perih kitu oge lamun guru urang di lemur urang. Jaga guru urang di lemur urang. Keur waktu nerangkeun keterangan urang kasinggung tong ngambek ternyata guru urang teh keur ngobatan hate urang supaya hati orang dibersihkan tina penyakit-penyakit hati. Maka dina bulan maulid ieu punten lain saja orang diturunkan ku rohna Kanjeng Rasul, tapi orang dina bulan maulid ieu memperingati maulid ieu punten nu boga penyakit hati bakal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Jajan naon si penyakit hati? Hiji hasud. Apal hasud? Hasud apal? Contoh, tatangga kabeli motor batuk ham, tatangga kabeli mobil batuk pilek ham hacis, tatangga kajian imah asup rumah sakit, anakna nanya ke mana mak ari emak cager cicing sejang tong ngomong cager-cager ka aing ari tatangga aing kumaha emak geus tong dipikiran tatangga urang mah imah nage 80 tingkat ngadenge mah cenah mak mun modal di tingkat kahiji cebok tingkat 80. Buset garing manten beureun eta mana begitu ngadenge kos kitu ngek tungtung nama motor teu kabel mobil teu kabel imah teu kaji tungtung nama modal sia modal wae gara-gara boga penyakit hasud makanya ibu punten lamun ibu anu hasud bapak anu hasud urang kudu bersyukur pak walaupun dengan secara dohir nu hasud teh mereka gorengan ke orang tapi kurang tinggal di jerona eta hakikatna keur mere kebaikan ke urang karena lamun nu hasud ke urang dosa urang bersih ku nu hasud pahala manehna beak ku urang karena urang dihasudan ku manehna bahkan nu terakhir rizqul hasid lil mahsud rizki nu hasud bakal dipindahkeun ka jalma nu dihasudan untung apa henteu makana urang teh sanajan loba nu ngahasud ka urang biarkan saja karena eta teh bakal jeung ningkatkeun derajat ti Allah Subhanahu. Tapi jajan cenah urang teh sok aya we boga sifat hasud teh mohon lamun urang boga sifat hasud cek Kanjeng Rasul wa idza hasadta fastaghfirillah andai kata kalian mempunyai sifat hasud maka perbanyaklah istighfar kepada Allah Subhanahu. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khotaya Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khotaya eta teh keur kalegitkeun penyakit hasud hilangkeun takabur sombong ujub ria hilangkeun koret hilangkeun maka tadi kuring kuat kata kasedih eta nu maca sairan anu mana urang doakeun nu peduli ka anak yatim eta engke bakal babarengan di surgana Allah jeung bareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah tah luar biasa tadi anak yatim adalah anaknya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jalma nu peduli ka anak yatim ana wa khafilul yatim bil jannah cakanya Rasul kaula bakal babarengan di surga jeung jalmi anu nanggung kana anak yatim bagaikan dua jari babarengan. Amin ya Allah ya Rabbal. Tah koret teh hilangkeun ku urang. Terakhir nu kudu dihadangkeun tatoyur. Apal tatoyur? Bu, tatoyur apal? Ieu suara naon? Wah. Suara bu biasana di dieu lamun ebuk aya nu naon? Nu reuneuh tah sia hayang. Nu reuneuh kan bu? Ibu tolong pikirkan ku logika naon hubunganna buuk jeung nu reuneuh sia hayang. Ayo. Itu kan ya, anu reuneuh gitu kan. Itu tatoyur bu.
Ieu mah kadang-kadang cek pamajikanna ka ditu kada ditu can boga anak aing mah teu hayang. Ieu can gara-gara acan ge aing jahitan ge teu hayang. Datang salakina ti masjid diomelan salakina. Bapak itu buah tatangkalan ditimpuk sia ku bapak. Lamun teu ditimpuk dihantam sia huluna ku aing. Astagfirullahaladzim. Makana eta ku galak-galakna pamajikan. Bapak punten. Bapak lamun boga pamajikan galaknya cerewet, bapak kudu untung. Lamun bapak boga pamajikan cerewet, itung-itung di imah boga radio butut ya pak dirinya mah tasnya. Anu kaduana lamun bapak boga pamajikan cerewetnya galak punten pak. Menurut Syekh Abdurrahman Bazalhaban, di antara diangkat kawalian nu jadi salaki gara-gara boga pamajikan galaknya cerewet. Jelas cek Imam Ghazali, maqalla ahadun minal auliya'i tahta hukmi imraatihi wa tu'dihi bilisaniha wa filiha. Teu saeutik lalaki dijadikeun walina Allah gara-gara boga pamajikan galaknya cerewet. Subha punten bulurah di zaman kapungkur ayah Syekh Abdurrahman Bazalhaban. Anjeunna diomelan. Babara 10 tahun diomelan we tuh kaum salah saeutik. Teu percis we kos urang kabeh nya. Salaki mangkat di mana-mana. Datang ka karak kerek assalamualaikum. Assalamualaikum. Neng, teu hasil. Aing nyaho teu hasil euy. Neng, kunaon sih? Can ngomong can jawab assalamualaikum waalaikumsalam neng malah diomelan teu hasil euy. Nya tuh dayekeun mah tunggal poe teh pamakatan ka mana teh teu hasil euy diomelan salakina. Cok salakina lamun misalkeun paribasa da kumaha monggal ka mana teh kadang-kadang teu ngasilkeun wae. Cek salakina ngomong, "Neng, ngaranna ikhtiar mah urang kudu tapi hasil jeung teu nama urang kudu sabar." Pamajikanna ngomelan deui. Lamun can dahar tuh di dapur aya goreng sabar. Buset eta pamajikan. Sia ulah kitu sia kasalaki bisi kawalat. Lamun goreng sabarna eueuh sambaleun cocolkeun kana kawalat. Buset nikin gelo pamajikan eta. Sia hayangna naon si Neng? Ye tingali atuh batur tempo tuh imana tuh motorna tuh mobilna tuh imana tadi ge keur ngaji ge kuat tungkul-tungkul. Kunaon kitu kongkorongna 17 kg. Guantungkeun we jeung talaseu-talaseuna ku sia. Eta sapamajikan kasalaki kuat ngomelan Bu Syekh Abdurrahman 30 sampai puluhan tahun diomelan. Begitu diomelan mangkat ka guha da bete. Da baheula teh pamajikan nu galak mah nu cerewet dialungkeun ka sumur burung teh dialungkeun deui ka luhur Bu. Kunaon kitu jin na ge teu kuateun di handapna sia. Teu kuateun. Sia kunaon jin dialungkeun ka luhur aing teu kuat cerewet galak ka aing jadi alungkeun deui sia ka luhur. Jin ge kuat teu kuateun ku awe cerewet mah sia. Begitu beres mangkat mainna ka guha. Jang ari ujang mah geuning babari daharna eta kuat loba. Ya ki lamun aki hayang kadaharan loba aki kudu tawasul ka Syekh Abdurrahman Bazalhaban ki wali Allah nu dilem urang. Makana ibu-ibu bapak-bapak mun hayang loba kadaharan kudu sering tawasul ka Syekh Abdurrahman Bazalhaban Bu. Beliau seorang aulia Allah gara-gara diomelan ku pamajikan anak. Begitu balik ternyata aing teh wali pamajikanna keur kieu we dipantau. Bapak nyama da suamina susis sia sieun ka istri kan nya nyama bapak nyaho mah aya naon mah ya bapak selama ieu diomelan ku mamah digebuk ku mamah teh rek ngadidik bapak jadi walina Allah. Ternyata luar biasa Pak eta istrina Syekh Abdurrahman geus jadi wali ti heula. Buah-buah bapak mun boga pamajikan walaknya cerewet, buah-buah pamajikan bapak wali Allah sia tah. Atuh teh wali Allah ge sia wali-wali kambing ka dieu mata racun tikus aing mah. Dia omelan eta salakina. Hei bur timpuk. Bu punten eta bu ditimpukan kencang. Ceker punten. Lamun bu ngadenge urang suarana dibuka hijab cili urang pasti bakal ngomong berhibur. Hei orang Cimerta. Aing mah kadi gerek sasada. Aing mah lain rek mere anak. Tuh nu mere anak mah buek calana. Sari buek tatangkalan ditipugan, buek calana diingu wae sia. Jajan atuh jajan kumaha carana mun urang bong boga anak? Lamun urang bong boga anak, mun molor mawa tatakol sia. Nongol buek, hayo sia buek, khatam ku aing sia. Beureut teh kieu adi sia buekna eta. Cek ibu teh imah buek lagi buek hulu kobra sia.
makana eta teh tatoyur hilangkan penyakit dina hate urang. Maka mudah-mudahan urang ku ayana kumpul di tempat anu mulia ieu dibacakeun Maulid Rasul tadi mahalul qiyam, bahkan dihadirkeun anak angkatnya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dina wengi ieu urang sing aya dina kaberkahan. Amin ya Allah ya Rabbal. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta Allahumma salli wa sallim wa barik. Sakitu wae mudah-mudahan manfaatna kin doaku kasepuhan ku ngaji. Buah kaliki dibeli di parapatan namun ibu cinta ka Gusti sing rajin maca Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Buah kaliki dibeli di parapatan namun ibu cinta ka Kanjeng Nabi sing rajin maca sholawat. Buah kaliki dibeli di parapatan namun para pemuda rem tasawi cinta ka Kiai buru-buru berkat gerak kardusan. Amin. Amin atuh. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu teh sim kuring. Salam kenal di sim kuring yaitu Wan Loreng. Tingali go ibu di TikTok di mana-mana Wan Loreng. Mudah-mudahan sing ngajantenkeun silaturahmi. Mudah-mudahan urang sadaya sing dikumpulkeun deui di payunan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi ulah kabalik can ngadoa. Awas. Engke lamun balik engke urang bisi dipotong ku Allah kaberkahanana. Singpul kaberkahanana nya. Sakitu teh sim kuring ana urid wa antum turid wallahu fa'alun lima yurid nasrun minallah wa fathun qarib hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.